Wa idza kanat al bidayatul ilmiyatu li ghairi ta'nil bida'u lama kana terus lama tatkala kana buktos at-turasu turas izan samang-samang lai samah zunan madian lain timbunan material fil maktabati di perpustakaan walaysa kinayan nadriyan yang lain oge entitas teori gitu. Kanian itu mustaqilan anu mustakil anu susah bidatihi dinazatna eta turas wal awalu maka mimitina wujudu alal mustawi eta wujud netepan tingkatan al-madi anu material wasani jeung nu kadua wujudu ada mustawil suari wujud netepan tingkatan formal wa inna turasa dasanya naturas fil haqiqati dina hakikatna mahzunun hijikeun mahzunun nafsi indal jamahir cadangan psikologis nafsi itu indal jamahir ungguh masyarakat umum jamahir itu waturasu tuluy ari turas al-qadimu anu tiheula mubahula laisa qadiyatun eta lain permasalahan dirasatun pelajaran lil madil atiki pikeun masa lalu anu bebas pahusiba tuluy dihitung tuluy dipelajari alladzi anu waliyun wata'uhu waliyun wali na pemegangna wata'uhu eta kakeunaan wali an-nisyanu poho wala yuzaru illa fil mutahifi jeung teu deui wilayah kecuali fil mutahifi di para mutahif teh menjaman aya nama arkeolog walayan kubu anhu illa ulama ul asari yang teu nulis nakob anhu kana eta turas illa ulama ul asar kecuali ulama-ulama tiheula bal bahkan wa aidan deui juz'un turas teh juz'un eta bagian minal waqi tina realitas wa makunatihi jeung tempatna eta nuras an-nafsiyatu eta psikologis jadi punya ruang psikologis majalah teu eureun turasul qadimu turas baheula bi afkarihi ku mikiran eta turas wa tasawuratihi jeung ngagambarkeun eta turas wa mislihi jeung saumpamana eta turas muzahan
eta menghadapkan lisulukil jamahiri kana jalannya masyarakat umum fi hayatiha dina hirupna jamahir al yaumiyati anu sehari-hari imma boh bi'atofatit takdisi gitu. Ku ngahubungkeun emosional fi asrin dina masa la yasluku anu henteu berjalan al insanu jelema bihi dina eta suluk illa mazahan kecuali penuh pujian au bil irtikani itu naon resensi nyadur atau aku nyadur meresensi ilamadin kana masa lalu jahirin anu gemilang tujadu dipanggihan fi dina eta manggihan tajidu manggihan fihi kana eta turas jamahirun masyarakat umum azaan inda waqiha al-madni azaan kana kemuliaan inda waqiha tina realitasna eta jamahir al-madhani anu baheula anu gemilang anu hebat. Kamaring si obrokeun bahwa turas itu mempunyai beberapa tingkatan. Satu madian fil maktabah. Jadi konsep material di perpustakaan. Nu kadua wasani wujudi alal mustawas suwari. Turas itu berbentuk tingkatan formal. Non maksudna tingkatan formal, non maksudna suwari. Nah, contoh misal kitab ini gitu, kitab nu dikarang ku Hasan Hanafi itu akhirnya ini jadi turos karena beliau juga sudah wafat kan, ini jadi turos. Nah, ini madian materialnya. Lamun suwari, maksudna suwari, kitab ini itu ditulis dalam satu realitas tertentu. Itu disebut bentuk formal. Makanya segala sesuatu itu aya materialna, aya formalna. Tapak sabda misalnya, saya nulis tapak sabda tuh. Tapak sabda itu aya materialna. Tapi suwariannya itu ditulis ku jelema umur 22 tahun dina kondisi kebebasan penerjemahan, kebebasan buku kehebat-hebatnya. Setelah reformasi itu kan wah buku itu gemilang sekali, loba pisan itu buku. Yang asalna teu meunang itu kan kerja Orde Baru terus dibuka kan kerana teh. Itu mantap heboh pisan harita. Pemikiran itu luar biasa. Nu asalna nu wani maca pram jadi buku pram keluar. Nu asalna nu wani ngomong Tan Malaka aya seminar tentang Tan Malaka itu setelah reformasi. Nah, itu wujud formalnya. Batak lamun saya maca tapak sabda ada beberapa pemikiran baheula ieu kayana kudu geus teu update ya, geus teu laku ya pemikiran. Padahal itu tulisan saya. Kenapa? Karena wujud formalnya itu untuk realitas waktu itu. Paham ya? Nah, itu maksudnya. Nah, setiap turos itu punya madian, punya suwarian. Jadi punya wujud formal, punya wujud material, punya wujud formal. At-turasu fil hakiki majnunun nafsi indal jamahir.
Nah wujud formal eta teh hakikatna jadi satu cadangan psikologis menurut jamahir, menurut komunitas umum. Faturasul al-qadimu laisa qadiun dirasatun ilmadi al-atik fahasibu. Prinsipnya mah gitulah. Jadi nu ngaranna turas itu ditulis untuk kebutuhan realitas waktu itu. Ya, sekali lagi untuk ditulis untuk kebutuhan realitas pahusiba tuluy dihitung, maksudnya dihitung itu tuluy dipelajari, tuluy ditulis. Alladzi waliyun wa taul insan anu mungkin wae nu nulisna itu poho da jelema mah boga poho, boga khilaf. Nah, saya misal baheula nulis naon anu ayeuna mah saya geus teu sepakat. Baheula saya nuduh Imam Ghazali itu sebagai biang kerok kemunduran umat. Peradaban Islam itu hancur gara-gara pemikiran Imam Ghazali. Nah, baheula saya itu nyerang ke Imam Ghazali itu. Nah, kondisi saya nulis jiga kitu baheula, ayeuna pasti direvisi. Justru saya seneng ka Imam Ghazali kan. Kenapa? Karena waktu itu saya terikat dengan keterbatasan. Ilmu saya encan luas gitu. Mungkin ilmu saya can lega. Terus saya membaca buku Al-Ghazali dalam perspektif orang-orang salaf. Kayak Ibnu Taimiyah gitu. Lalu kayak Ibnu Jauzi itu nu gaweana teh ngeritik Ghazali iya gitu. Amun dina majalah urang majalah Sabili gitu nya. Oh, itu kan gaweana teh ngeritik gitu nya. Nah, baheula konsumsi pengetahuan anu dimakan ku saya itu masukan nanti nutrisi nanti nu kararitu. Akhirnya saya enggak jadi menuduh Al-Ghazali sebagai biang kerok kemunduran Islam. Imam Ghazali mentingkeun akhirat daripada dunia. Baheula teh kitu pemikiran saya baheula. Ayeuna mah direvisi. Nah, bukan tidak mungkin turos-turos baheula ditulis oge, kondisinya begitu. Jika lamun ente maca Tahafutul Falasifahna Imam Ghazali nya, lamun ente maca Tahafutul Falasifahna Imam Ghazali itu bukan gambaran Imam Ghazali utuh. Karena nanti pemikiran Al-Ghazali di Tahafutul Falasifah itu dia revisi sendiri dina kitab Al-Fisal Baina Tafriqah wal Zindiqah. Jadi pemikiran baheula beliau direvisi ku pemikiran Tafriqah ya. Kenapa Imam Ghazali bisa begitu ketika nulis Tahafutul Falasifah? Ya karena nutrisi nu dia baca belum utuh. Buku-buku Ibnu Sina belum utuh, pemikiran Al-Farabi belum utuh, makanya karena pemahamannya salah jadi kadituna teh salah pahaman gitu. Karena pemahamannya salah kadituna jadi salah paham. Sampai Imam Ghazali ngafirkeun para filosof kan dina Tahafutul Falasifah. Tapi menariknya kitab itu kan tidak diganti ku Imam Ghazali. Diangkat we gitu. Nah, Imam Ghazali nulis deui gitu. Kitab nyata At-Tafriqah Bainal Islam wal Zindiqah. Nah, didinya baru Imam Ghazali teu meunang ngomongkeun kafir ka para filosof. Dina kitab Tafriqah Bainal Islam wal Zindiqah. Nah, itu sekali lagi anu nulis ge waliyun wa tauhul insan. Bisa nisyan, bisa wae anu nulisna teh keuna ku lupa. Wala yuzaru illa fil muhatib. Jeung teu cenah bisa memahami turos kecuali para arkeolog. Prinsip nama tadi gitulah. Jadi setiap turos itu punya realitasnya masing-masing, anu urang itu tidak perlu ngadewa-dewakeun, mengagung-agungkan seolah-olah tidak boleh dikritik, tidak boleh direvisi. Nah, itu salah gitu ya. Salah. Kita hormat ke pemikiran baheula, hormat. Sekali lagi hormat. Kita tidak menafikan pemikiran baheula, tapi ada pemikiran-pemikiran baheula anu ayeuna mah kudu direvisi. Apalagi urusan fikih, wah loba pisan. Ya, apalagi urusan fikih. Urusan akidah oge akur, banyak hal-hal anu kudu dipertanyakan ulang.
Contoh misal Asy'ariyah, sifat Allah nu 20. Kan itu cek Asy'ariyah mah wajib. Nah, nanti ku Muhammad Abduh itu dikritik. Itu cenah ngeritik akidah. Ini akidah juga pemikiran, sarua. Fikih pemikiran, akidah pemikiran, sarua itu pemikiran. Paham ya? Ari pemikiran sakral atau profan? Profan. Mutlak atau nisbi? Nisbi. Pemikiran. Da lamun ente maca Asy'ariyah tulen mah rada-rada salafi Asy'ariyah tuh. Cuman kena teh urang masuk digabungkeun Asy'ariyah al-Maturidiyah. Nah anu rada filosofis mah al-Maturidiyah nah sebetulnya. Anu filosofisnya mah. Ari Asy'ariyah nama jika salafi we kitu. Allah boga leungeun boga gitu. Teu meunang ditakwil. Jadi Allah itu yadullah fawqa aydim. Allah boga leungeun boga cek Asy'ari. Kumaha leungeunna ulah dipikiran. Nanya kumaha leungeunna bid'ah. Gitu cek Imam Asy'ari. Engke datang Maturidi. Nah kata Maturidi ditakwil leungeun dinya teh kekuasaan. Anta kurang mau ditanya tuh Asy'ariyah Maturidiyah. Kenapa selalu disebut Asy'ariyah Maturidiyah? Karena Imam Asy'ari itu khas identitas berpikir aswaja. Antara ahli filosof sama ahli hadis yang ambil titik tengah. Itu kan tawasud itu. Titik tengah. Titik tengah itu tuh gaya berpikir aswaja. Makanya terus dihormati Imam Asy'ari itu. Karena dia satu pemikir yang memakai gaya berpikir Ahlus Sunnah wal Jamaah. Itu mimitina mah di zaman Rasul tuh, zaman sahabat. Ketika Ali sama Muawiyah perang, sekali lagi Ali sama Muawiyah perang, aya sahabat Rasul anu tidak pro Ali, tidak pro Muawiyah. Kaditu dulur, kadieu dulur. Nah itu berarti ada di garis tengah tuh. Tadi dipimpin ku saha? Abdullah bin Umar bin Khattab. Itu pemimpinnya itu. Nah itulah generasi awal mazhab Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ini tokoh hebatnya Abdullah bin. Yang aya nu lucu tuh Abdullah bin Umar itu. Dia bercerita pernah dina 1 bulan Ramadan gitu. Pas dia iftar, buka puasa itu langsung datang ke pamajikanana hubungan badan. Lain ku korma katanya. Ente ulah nyinyir negatif gitu ya. Kondisinya kan beda jeung urang. Itu mah orang Arab. Orang Arab mah tuh dah wah hasrat seksualna ge daging nu daharna ge. Itu aya keterangan. Jadi Abdullah bin Umar mah pas ngong maghrib teh langsung datang ke pamajikanana gitu. Ucieu srek nurutan ge meunang. Ente seteguk air, ente satu butir kurma langsung. Jadi bukana teh ku jima gitu nya. Meunang? Ya meunang. Karena anu teu meunang teh kumaha? Jima keur puasa. Tapi lamun buka meunang gitu kan? Meunang. Cek santu meunang. Itu siapa tuh? Abdullah bin Umar. Abdullah bin Umar itu jadi kesannya itu apolitik. Matak aswaja mah tiba heula ge jadi apolitik. Jadi terasa politikan aswaja itu. Sabab aswaja itu bener-bener ya tafaqahu fiddin. Anu politikan mah kan Mu'tazilah, kan Salafi gitu, Syiah geus pugu. Aswaja mah teu pernah politik. Mana sok nu jadi khalifah aswaja itu. Jadi aswaja mah bener-bener ngurus kitab, ngurus ilmu gitu. Namun ayeuna mah cerminna siapa? Para kiai lah. Para ajengan, para kiai di pesantren itu kan bener-bener peradaban ilmu yang dia urus. Politik mah kenalah urusan batur gitu, ya. Nah, ulangi karena tadinya inti nama orang ulah sumuhun dawu, ulah terlalu pukau, ulah terlalu mendewakan karena terus terkenlah. Wa idza kanat
Bidayatul ilmiyatu jeung di mana-mana bukti permulaan ilmiah dil ghairi pikeun perubahan ta'ni ngamaksud al bida'u permulaan bil waqi'i kana realitas wa i'tibaruhu jeung mempelajari na eta waqi wa huwa al masdaru sumber al awalu anu mimiti wal akhiru jeung anu akhir likulli fikrin pikeun setiap pemikiran fa innal qiyamul qadimatu da sanya-nyana nilai-nilai masa lalu gitulah anu tegak di masa lalu itu nilai-nilai allati anu hawa mempelajari hakana eta qiyamul qadimah naon at-turasu turas juz'un eta sebahagian eta juz'i eta parsial min hadzal waqi'i tina ieu realitas ya. Ini disebut permulaan ilmiah, disebut masyarakat ilmiah itu lain masyarakat untuk melahirkan sesuatu yang sifatnya abadi lain. Imam Syafi'i bikin formula usul fikih. Imam Syafi'i berpikir. Nah, dia berpikir itu tidak ditujukan bahwa pemikirannya itu ila yaumil qiyamah tuh. Karena pemikiran ulama itu, pemikiran turas itu juz'un min hadhil waqi. Juz berarti juznya sebagian kan? Sebagian tina realitas. Makanya ketika muridna Imam Syafi'i, Imam Ahmad ibnu Hambal gitu. Imam Ahmad ibnu Hambal lalu punya pemikiran sendiri, Imam Syafi'i teu marah. Sebagaimana Imam Syafi'i boga pemikiran sendiri, Imam Malik henteu marah. Ngerti kan? Karena apa? Karena pemikiran itu tidak diniatkan baik Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Abu Nu'man Hanafi, Imam Ahmad tidak diniatkan pemikirannya itu ila yaumil qiyamah. Tidak diniatkan. Aya nu krusial sekalinya. Imam Malik dina menyikapi hadis, Imam Malik itu menyikapi hadis itu diriwayatkan ku si A. Jadi lamun Rasul kasih A. Nah, kasih B, kasih C, kasih D, lalu ke Imam Malik misal. Nah, lamun jalurna hiji gitu tah, lamun jalurna teh ahad hiji, Imam Malik gak mau terima. Jadi jalur sanad nanti minimal kudu 3 Imam Malik gitu. Jadi Rasul kasih A, Rasul kasih B, Rasul kasih C. Si B kasih E, si C kasih D gitu. Jadi ayat tilu jalur. Itu perspektif Imam Malik. Begitupun Imam Syafi'i, bahkan Imam Syafi'i manteu kan. Nu ngaranna periwayatan itu kudu papanggih. Gitu. Henteu eceuk-eceuk. Iki misal qala Rasulullah, Rasul teh nyarios duka kasaha. Ngan omongan eta teh terkenal masyarakat Madinah teh mengakui gitu. Padahal qalana teh duka kasaha. Imam Malik Imam Syafi'i enggak mau terima. Tapi Imam Malik menerima karena naon? Da moal mungkin cenah penduduk Madinah ngabohong kabeh. Gitu. Saur Imam Malik. Imam Syafi'i mah teu kudu panggih heula cek Imam Syafi'i. Kudu papanggih si A jeung si B na teh. Paham ya? Nah, anu berani, nah ini Imam Ahmad. Mata Imam Ahmad disebutkan kitab nanti musnad Imam Ahmad. Ari musnad itu sanadnya nyambung. Rasul kasih A, kasih B, kasih C, kasih D ke Imam Hambali gitu. Nyambung musnad. Ngan Imam Ahmad mah walaupun dijalurkan dengan satu jalur disebutnya hadis ahad itu disohehkeun. Saur Imam Ahmad. Imam Syafi'i teh bicarana, aduh wanian ya murid aing dan gitu. Tapi disalahkeun teh. Hanya Imam Syafi'i mah enggak bisa. Lamun hadis ahad itu diterima kok Imam Syafi'i enggak bisa.
Tapi Imam Syafi'i mah hadis teh kudu diriwayatkeun ku beberapa cabang. Paham ya? Kabayang teu? Nah lamun Imam Ahmad kudu cenah teu beberapa cabang ya. Asal Rasul kasih A, kasih B, kasih C, kasih D ka Imam Ahmad Ibnu Hambal, sajalur gitu tuh, sajalur. Imam Ahmad nerima Imam Ahmad. Disebutna hadis ahad. Coba dengan gaya berpikir yang berbeda itu, mereka saling menyalahkan nggak? Nah, berarti pemikiran Imam Malik, pemikiran Imam Syafi'i, pemikiran Imam Ahmad itu juz'un masing-masing. Paham ya? Juz'un masing-masing. Lamun cek kitab ieu mah allati hawaha at-turasu juz'un min hadhil waqi. Eta sebahagian tina ieu realitas. Makanya lamun ayeuna urang jadi ngadewa-dewakeun itu salah paham. Gaya berpikir gitu teh sok aneh dinya. Saya kasih contoh misal. Teman-teman HMI itu sangat mengidolakan Nurholis Majid, sangat mengidolakan Cak Nur. Namun Cak Nur dikritik tuh jadi ngambek gitu. Padahal mah Cak Nur itu berpikirnya itu sangat inklusif, sangat terbuka. Tapi kusabab dia sangat terbuka, jadi sangat diidolakan, dikritiknya jadi nu ngambek teh muridna, Cak Nur nama teu naon gitu. Oh ya, sama. Teman-teman PMI misalnya itu ngaidolakeun Gus Dur. Namun Gus Dur dikritik teh, jiga kumaha gitu. Padahal Gus Dur ge sarua kan gitu. Terkena oleh satu realitas. Cek saha Gus Dur tidak punya kelemahan. Jelema lah, jelema itu punya kelemahan. Ketika dia jadi presiden itu kan sangeunah we ganti jelema teh kan. Menteri itu ya pecat, tentunya gaduh gitu. Aya we si Malakama dilawan ku Caimin kan nepi ka ayeuna kan. Eta kayak ngomong itu, berpikir rasional tentang Gus Dur. Gus Dur itu kena batuna itu ketika berhadapan aja dulurna jeung Caimin. Ketika Matahari Abdul Jalil sikat masih kene gampang gitu. Alwi Shihab sikat kene gampang. Ya ngabangkang teh nama Caimin. Jadi eleh kan Gus Dur. Kayak nanya. Maksud saya gini, setiap pemikir itu punya juz'un min hadhil waqi, punya realitasnya masing-masing dan punya kelemahan. Ya lagi punya kelemahan. Saya sangat mengidolakan Gus Dur, saya sangat menghormati beliau, senang, keren lah pemikiran beliau. Bahkan ngaluwihan realitas gitu. Jadi Gus Dur mikirnya jangan hari isukan gitu nya. Orang itu hese ketebak. Tapi walau bagaimana beliau itu satu insan yang terikat oleh kenisbian realitasnya sendiri. Paham ya? Apalagi pemikir-pemikir bahula kayak Syafi'i gitu, apalagi gitu. Zamannya juga sudah berbeda jauh. Panahnu maka kami masalan umpamana nu inu tuh dikurung tahtal imani bil qada hanapeun iman kana qada wal qadar jeung qadar wal murus anu diwariskeun min ahli salaf ti ahli ulama salaf. Tafsiru jeung ari tafsir wa tafsirul hajimatina jeung ari tafsir kekalahan kami li annahu karna eta qada wal qadar la yugni untuk ngabeungharkeun naon hadrun kehati-hatian minal qadar tina qadar. Contoh pemikiran ahli salaf tentang takdir. Pemikiran ulama-ulama baheula tentang takdir. Itu repot gitunya. Baheula saya ngaji Tizan, ngaji Sanusi gitu. Terus ngaji Johar Tauhid gitu.
Sampai ulama itu qada itu ayat tanjijul hadis, ayat tanjijul qadim gitunya. Mun ente pernah diajar ilmu kalam rada serius mah jika nu keren baheula gitu nya. Baru saya mau pelajari itu. Keren ini. Kadia mah ku saya teh pemikiran tentang takdir itu teh anu di ulama salaf baheula gitu. Ayat takdir bisa dirobah, ayat takdir teu bisa dirobah. Eta teh lain memperjelas cek saya mah, tapi jadi memperumit gitu. Saya itu senang sekali konsep Iqbal. Nah, saya takdir kilah takdir itu. Namun orang make realitas zaman ayeuna. Wilayah ketuhanan jeung wilayah kemanusiaan bedakeun. Sekali lagi, wilayah Allah jeung wilayah jelema bedakeun. Itu pertama. Kedua, takdir itu artinya ukuran. Sekali lagi, takdir itu artinya ukuran. Ukuran air mengalir dari atas ke bawah itu takdir. Ukuran api panas bahkan menjilat dari bawah ke atas gitu. Itu ukuran api. Ukuran bulan purnama tiap 14 Hijri itu ukuran. Ukuran matahari terbit dari timur tenggelam dari barat itu takdir. Nah, ukuran manusia usaha. Sekali lagi, ukuran manusia usaha. Karena coba pikir ku anjeun, tidak ada manusia yang tidak usaha. Kabeh ge usaha. Amun aya jelema cicing di imah, usahana teh cicing di imah. Nah, tinggal kadituna lamun ukuran jelema itu usahana apa? Lamun usahana ngajedog di imahnya eueuh miskin. Lamun usahana itu maksimal terus ikhtiar neangan rezeki, insyaallah beunghar. Gitu. Paham ya? Ya ngaranna takdir teh naon? Usaha. Eta cenah bagja, pati, cilaka, jodoh geus ditentukeun dina takdirna masing-masing. Nah, bagja, pati, jodoh, cilaka ditentukeun dina takdirna masing-masing. Eta teh wilayah ketuhanan, lain wilayah kemanusiaan. Ulah dibahas da eta mah lain bahaseun aing. Paham ya? Bener ya? Biarkan itu jadi misteri da eta mah wilayah ketuhanan. Ai wilayah takdir jelema mah naon? Usaha. Muslim misal terjadi kawin gitu nya. Maksudnya terjadi kawin ya. Lalu cek muslim teh ieu mah tos takdirna ti Allah ieu cenah nya. Bener eta teh ti Allahna kitu, tapi terjadina teh kan karena usaha muslim oge. Paham ya? Paham ya? Itu. Perdi itu tabrakan misal, auzubillah min dalik ya. Pas tabrakan teh langsung ngomong kieu. Ieu mah geus takdirna. Bener eta teh. Tapi tabrakan Perdi itu kan aya sebab akibat. Paham ya? Nah, wilayah kemanusiaan itu apanya? Sebab akibatnya. Ari takdirna geus kudu cilaka ti Allah, heueuh eta mah teu salah. Tapi eta mah wilayah ketuhanan. Nah, nu kudu dibahas ku urang teh wilayah kemanusiaanna. Gitu tuh. Jadi doktrinna pisahkeun heula. Mana ilahiyah, mana insaniyah. Teu kudu ente ngomong ayat takdir bisa dirobah, ayat takdir teu bisa dirobah. Mata ayat takdir nu bisa dirobah urang ngadoa hayang beunghar. Ya gitu. Nu asalna ditulis pimiskineun teh bisa diganti cenah ku doa. Jadi beunghar cenah kitu nya. Teh rada teu ka harti teh. Manya nu Allah bisa diganti. Keputusan Allah bisa diganti. Udah keputusan Allah mah misteri. Sekali lagi keputusan Allah mah misteri karena itu wilayah ilahiyah. Tanu kudu dibahas ku urang naon? Wilayah insaniyah. Gitu sesimpel itu takdir itu. Ulah jadi riweuh gitu. Ulah jadi riweuh. Nah,
sampai yang naon atuh cenah aing usaha ari segala sesuatu geus ditentukeun ku Allah. Nah, itu jelema nu putus asa mah kitu nya. Yang naon cenah usaha ari segala sesuatu geus ditentukeun ku Allah mah. Segala sesuatu geus ditentukeun ku Allah itu wilayah ilahiyah. Anu sifatnya misteri. Ari wilayah insaniyah mah nya takdir, ari takdir jelema teh naon? Usaha. Amarnya kira aku paham. Itulah tentang takdir. Jadi lamun ente rek ngajelaskeun takdir kumaha carana? Bisahkan dulu antara wilayatul ilahiyah sama wilayatul insaniyah. Itu beda, pisahkeun heula. Nah, anu wilayah ketuhanan itu misteri gitu. Aup ya boga kabogoh itu pijadian kawin teu Allah alam. Kan eta mah wilayah ilahiyah. Nu jelas mah ayeuna keur bobogohan, berarti kan ya usahana tuh. Gitu. Eta wilayah apa tuh? Insaniyah. Pakai nantina teh jika muslim plak teh terjadi kawin. Nah, pasti aya sebab akibat kan? Aya sebab akibat teh. Ya mungkin aya sebab akibat. Nya ujug-ujug terjadi gitu kan pasti aya sebab akibat. Nah, sebab akibat eta terikat karena usahana masing-masing kan. Muslimna selingkuh misal, jadi itu nambungan gitu. Pas muslimna selingkuh itu tuh jadi mungkin terjadi kawin. Lalu cek muslim teh ieu mah geus takdir. Nah lain geus takdir na ente berdua selingkuh kan gitu. Paham ya? Jadi pas orang nentuin sesuatu di mana itu wilayah insaniyah pasti terikat apa? Sebab akibat. Nah, peradaban Islam itu kalah kan di perang salib urang kalah sampai peradaban Islam Spanyol tanda kutip lah aut-autan itu untuk tidak nyebut hancur di Afrika aut-autan di India di aut-autan lalu datanglah para ulama geus takdir Allah cenah kan gitu. Nah omongan itu teh nyesak gitu karena hatenya. Padahal pasti ada sebab akibat yang menyebabkan kehancuran itu terjadi. Paham ya? Makanya saya suka sekali itu bukunya Ahmad Thompson, ya, seorang intelektual muslim orang Inggris itu beliau namanya Ahmad Thompson. Dia nulis buku Blood and the Cross gitu. Itu sebab-sebab kehancuran Islam Spanyol. Nah, salah satu kehancurannya itu waktu itu masyarakat itu jauh dari masjid, jauh dari ulama. Kedua, para ulamanya elitis, jadi tengah rakyat. Ulama itu senangnya kumpul jeung nu baleunghar, jeung penguasa gitu. Mata Al-Ghazali ge sampai nulis kan, Nasihatus Sultan, jadi nasihat untuk para raja. Itu Al-Ghazali sampai nulis itu. Jadi terus dina Ihya, Al-Ghazali kurang kumaha dina Ihya. Sampai ulama itu disebut dua ku Al-Ghazali itu. Aya ulama aya ulama jelek gitu. Itu kan realitas yang dihadapi Imam Ghazali waktu itu. Nah, kehancuran-kehancuran sebab akibat itulah nu kudu diperhatikeun ku urang. Benar hancur Islam di Spanyol itu geus takdir Allah. Benar, teu salah. Tapi ngomongna eta teh geus takdir Allah lain berarti orang kudu menyerah. Justru kudu ditinggali apa sebab akibat kehancuran itu. Paham ya? Jika tadi lah muslim itu terjadi kawin, terjadi itu kawin itu. Lalu cek muslim teh, ieu geus takdir Allah ente mah jadi nyalahkeun Allah, betul. Geus buku ente na selingkuh gitu. Nah, aya usaha aya sebab akibat. Terus itu tentang qada mana tadi itu. Wa tafsiru hazimatu jeung tafsir kekalahan kami la yugni hadaru minal walladzi hawalat jeung anu hawalat ngalingkungan naon al harakatul aslahiyatu gerakan-gerakan reformis gitu al hadisatu anu anyar al khaufu min haddatihi af'alu al khaufu min haddatihi
leuwih gitu. Al-khabar itu isim tabdil, leuwih fokus tina haddatihi, batasan-batasan eta takdir. Nah, cek Hasan Hanafi datang cenah gerakan reformis, datang Jamaluddin Al-Afghani, datang Muhammad Abduh, tapi fokus nanti lain karena substansi. Cek Hasan Hanafi, contoh misal, coba ketika datang Jamaluddin Al-Afghani, yang dia pikirkan itu apa? Pan-Islamisme. Jadi kahayang nanti kaum muslimin itu ngagabung deui bareng kabeh seluruh dunia, lalu diangkat deui khalifah hiji. Di Jamaluddin Al-Afghani itu pan-Islamisme. Nah, sementara realitas zaman ayeuna bisa teu gitu. Realitas zaman ayeuna mah naon? Nasionalisme. Terus Muhammad Abduh itu pan-Islamisme. Rashid Ridho itu memimpikan ayana khalifah itu. Sekolong langit ayah khalifah hiji, memimpikan Rashid Ridho itu. Sebab gerakannya itu pan-Islamisme. Pan-Islamisme itu akur jeung komunisme, akur. Kan komunisme itu kahayang nanti sadunia dipimpin oleh satu kan gitu. Sarua kahayang itu. Gerakannya itu internasional, transnasional, melampaui nation. Itu komunisme. Nah baheula Islamisme gitu. Islamisme itu kahayangna itu semua dunia itu internasional aya satu kekhalifahan. Gitu. Nu ayeuna ge masih kena diimpi-impikeun nya, disebut tahrir gitu. Diimpikeun. Padahal mun enteng ngimpina jiga kitu sudah membenturkan realitas anu sangat tidak mungkin. Ayeuna nasionalisme mesti bisa ditolak. So makanya kamari Piala Dunia itu bisa jadi diurang kan gara-gara mempertanyakan nasionalisme Israel. Israel kan jadi negara, cek Israel. Hari cek Amerika diaku, cek PBB diaku ngan urang berpikir Israel itu ngajajah Palestina. Namun orang setuju Israel datang berarti orang teh setuju ayana negara Israel. Sementara dulur orang ke dijajah ku Israel gitu. Lamun berpikirna politik. Tapi mun pikirna bola, lah jeung ulah mau politik, main bal kan gitu. Itu si malakamanya berat itu gitu. Susah gitu. Pilihan itu pilihan gitu. Namun ente berpikirnya politiknya juga ayeuna. Ku pipa kan sanksi terjadi we. Bari iraha teuing urang bisa main di Piala Dunia lamun lain tuan rumah mah gitu kan. Ai tuan rumah mah ngahargaan tuan rumah sok ngiluan kan gitu. Ari sina kudu tarung heula main di negara lain mah keok wae atuh daun. Gitu. Jadi tuan rumah itu cara singkat untuk bisa tampil di pentas dunia. 350 miliar lah digelontorkan uang persiapannya. Efeknya terjadi gara-gara ya demo kan gitu. Itu hasilnya tuh politiknya. Ayo orang kudu ngadukung nu mana? Teuing gitu. Teuing enggak. Satu sisi karunya gitu kan geus latihan gitu nya. Satu sisi deui heueuh Israel teh bener ngajajah Palestina. Ongkoh urang teh cenah tidak mendukung penjajahan kan? Penjajahan di muka bumi harus hilang. Harus dihanguskan di muka bumi. Tapi anak Israel datang ke dia gitu kan gitu. Berpikirnya kan juga gitu. Nah, susah lah si malakama. Dua nana salah, dua nana bener. Itu ya lah nggak sih tawakuf. Gitu. Saya kan di awal cina nulis satu orang kercicing jadi saya nama hayang nulis. Kama seperti perkara narhiko uquluna bitashbih wa tashkhish sawaun fil auliyat. Narhiko teh naon kekanak-kanakan
seperti seakan-akan atau seperti perkara kekanak-kanakan kami, kekanak-kanakan naon ukuluna akal kami, akal urang, bitasbihi kana tasbih, kana naon perumpamaan, wat taskhisi jeung kana sastra personifikasi, sawaud sarua wae fil auliyati dina aksiomatik al aqliyati anu akliyah anu rasional. Masalun, contohna wujudu hakikatin, wujud hakikat aula anu utama, au afkarun amatin atau pemikiran umum, au masyarakat umum maksudna, au pil akhruyati atau dina keakhiratan sorry, bima dina perkara ya ta'allaku anu cumantel binihayatil alami, karena akhirna alam dunia, dina akhirna alam. Wa najidu jeung manggihan kami bidzalika dina eta azaun kakosongan inda adamil wa'i dina eueuhna teori bi anfusina kana ku diri kami, imma boh min haitsun nasyai tina sakira-kira nasyaatin, min haitsun nasyaati au min haitsul masyiri. Aduh eta teh intina mah awal akhir, tina sakira-kira awal atawa tina sakira-kira akhir. Gini. Orang ketika kalah gitu ya, ketika dia terdesak, ketika dia susah, ketika dia riweuh gitu, pasti dia nantinya itu menghayalkan sesuatu nu hebat. Lamun dina peradaban Jawa disebutna Ratu Adil. Lamun dina peradaban Islam sok aya nu disebut Imam Mahdi. Nah, gerakan-gerakan analisa sosiologi ya, ketika ayana Imam Mahdi itu impian orang-orang yang kalah. Sekali lagi, impian orang-orang yang kalah. Nah, cenah hadisna sahih henteu. Menurut Ibnu Hajar Al-Asqalani ada satu buku Al-Mahdi. Itu enggak ada yang sahih. Gitu. Lamun sahih ge riwayatna teh henteu kuat gitu, henteu mutawatir gitu. Makanya apakah Imam Mahdi itu ada atau enggak itu bukan hal nu krusial. Wong dina aswaja kan teu abus rukun iman deh. Nah, rukun iman teh naon? Allah, malaikat, kitab, rasul, kiamat, qadar. Itu kan? Aya teh Imam Mahdi. Aya teh Imam Mahdi. Oh, kan. Nah, ketika masyarakat Islam itu terdesak, kalah dina pertarungan dunia, lahirlah hadis-hadis tentang kiamat, tentang Imam Mahdi gitu. Eta teh untuk meninabobokkan urang. Kamari pernah ku saya disinggung. Sampai lahir hadis ad-dunya sijnul mukmin wa jannatul kafir. Dunia mah penjarana orang beriman, tapi surgana orang kafir. Layalah aing ayeuna eleh mah. Da ceuk hadis ge penjara dunia mah, yang orang iman mah asal kewe di akhirat surga kan gitu. Jadi berpikir teh akhirat gitu, al akhriyat. Nah, cek Hasan Kanapi kalakuan gitu teh salah total. Nu kudu dilakukan justru naon? Melakukan tajdid kana turos. Itu. Melakukan penafsiran ulang karena turos gitu. Sebab kekalahan orang itu karena salah memahami turos. Paham ya? Jika tadi tafsirnya teh
kudu aya khalifah sakolong langit hiji. Kan eta sesuatu nu teu mungkin. Peninggalan zaman dulu terus dirawat gitu. Tah eta teh sesuatu nu geus kadaluarsa, tinggalkeun. Ayeuna mah presiden, perdana menteri gitu konteksna. Eta kan cenah dicek dina hadis kudu aya khalifah. Cek dina turos kudu aya khalifah saurang. Coba zaman ayeuna teu rek saha khalifahna pikir ku ente. HMI jeung PMI suruh gabung daripada ngagabung dieuna main bedog di heula. Coba bayangkeun ku ente kudu aya satu khalifah sakolong langit saurang. Rek saha jelemana nu diakui ku kabehan. Sa Indonesia ge, tong urus Indonesia satasik geus sok. Anu aya hiji tokoh diakui kabeh gitu, sepakat kabeh. Aya mau kira-kiranya satasik sama aya gitu. Angger Muhammadiyah si A, Persis si B, NU si C kan gitu, pasti kan jadi gitu. Angger aing-aing kan gitu. Nah, itu saking susahnya zaman ayeuna untuk menegakkan satu kekhalifahan. Gini. Anda harus paham dulu kenapa terjadi benturan. Yang menyebabkan terjadinya benturan itu karena ada perasaan setara. Sekali lagi. Ketika Sayyidina Ali jadi khalifah, Sayyidina Muawiyah teh ngarasa dina hatena teh, aing ge saumur jeung Ali teh. Pangalaman jeung Ali akur. Kabisa jeung Ali akur. Ali hafiz Quran, aing hafiz Quran gitu. Nah, maka Ali kudu jadi khalifah, da aing mampu. Nah, sekali lagi ya, perasaan setara itu bahaya gitu. Karena ada perasaan setara, konflik, gitu ya. Bener kan? Coba ayeuna dokter geus, wah berjubel dokter ge. Jangan teh ngareleh teh gitu. Itu dokter aing dokter kan gitu. Ya kan? Padahal kualitas itu lain ditentukan ku dokter kan sebetulnya mah. Tapi ku amal, ku kesalehan, ku ketakwaan kan gitu kan. Nah, kenapa ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah akhirnya lebih pro ke Ali daripada ke Muawiyah? Kan Muawiyah tadi diakui Khulafaur Rasyidin kan? Nah, diakui Khulafaur Rasyidin Ali. Karena dari segi kualitas amal ketakwaan Ali lebih dominan. Tapi kenapa itu perseteruan terjadi? Karena ada perasaan setara. Paham? Kunaon ngurus masyarakat di Perum hese. Nah, di Perum teh aja lemah teh satara gitu nya. Geus teu ningali turunan saha, teu ningali bapakna saha. Tapi lamun di kampung minimal wah si itu teh budak tokoh, si itu budak aya perasaan gitu nya. Aya leuwihna saeutik kesetaraan teh. Paham ya? Beda jeung masyarakat urban, itu perasaan setara. Sementara demokrasi itu ngajarkeun naon? Kesetaraan. Awas sering saya ngomong, demokrasi itu menganggap jelema teh kabeh batu. Eueuh emas, eueuh jamrud, kabeh batu gunung gitu. Mantak setiap jelema datang ke TPS sorangan seriji. Hiji orang. Rek pelacur, rek kiai datang ke TPS seriji. Hiji. Nah, itu demokrasi. Jadi jelema itu disebut setara. Coba beropini Ucil jeung beropini saya itu sah dua nana. Tapi kualitasnya beda tuh. Beda. Nah, demokrasi mah teu mikiran kualitas. Ieu cenah mikiran kualitas mah. Wong dokter gaya geus berjubel. Geus we, lamun ente hayang nyaho demokrasi mah tingali we Indonesia Layer Club gitu. Para seha gaweuna teh. Da kabeh kumaha ngarasa setara. Datang we nu mecenghul nu rada hebat saurang. Tiara PKB. Nya. Datang we mecenghul saurang. Selama nu setarana kabeh ngariung mah. Datang misal presiden, nah itu presiden. Sa Indonesia kan hiji presiden mah. Semakin jarang profesi semakin mulia itu. Sekali lagi, semakin jarang profesi semakin mulia. Presiden itu hiji. Saya nanya ke budak saya, pengen jadi apa nih udah gede.
Dia ngejawab itu jadi pengacara, jadi lawyer. Lawyer mah tuh banyak sih. Kenapa gitu Pak? Banyak. Semakin mulia itu semakin sedikit. Carilah profesi yang sedikit. Jadi apa tuh? Ya presiden. Presiden masa Indonesia kan hiji nih. Itu semakin mulia. Coba ente cicing di kampus, ente dihormati bro. S2 itu dihormati. Datang ke imah, ke lembur S2 dengan E2 kurang, dihormati ente. Paham ya? Jadi semakin jarang maka semakin dihormati. Nah ayeuna teh masyarakat urang teh sudah dokter kayaknya rada wah berjubel seru aku udah honor. dokter berjubel nama dokter gak bisa dibeli kan ijazahna gini. Nah maksud saya kesetaraan itu satu sisi halus tapi satu sisi bahaya. Perasaan setara itulah yang menyebabkan peperangan antara Muawiyah dan Ali. Perasaan setara itulah yang menyebabkan peperangan antara Ali dan Sayyidah Aisyah. Dalam mun aya perasaan Siti Aisyah teh Ali teh leuwih utama lah geus aing taat ka Ali teh gitu. Tapi karena Siti Aisyah teh kumaha? Ngarasa Ali pinter aing pinter kan gitu. Nah, ya perasaan setara itu. Perasaan setara itu. Saya misalnya jeung ente bisa rada dihormati karena ya perasaan ente mengakui sesuatu yang lebih di saya. Makanya bisa wae saya ngajajah ente kan. Itu terus ngariung di jeung babaturan dokter KB mah sarua we KB setara. Itu mung eleh aing mung eleh kan gitu. Ribu ka ditu teh bising. Entak kita itu di Indonesia itu belum ada satu orang nu plek saurang gitu. Dulu itu kan harapannya Gus Dur, ketika reformasi itu Gus Dur jadi presiden itu diakui oleh semua. Sudah senang itu orang-orang PUI, Muhammadiyah, Persis sudah ngedukung. Kan Gus Dur jadi presiden itu poros tengah kan? Poros tengah didukung Amin Rais. Kan di tengah jalan pada berbelot kabeh gitu. Angger embung itu NU aing Muhammadiyah kan angger gitu. Beda jeung inilah kenapa saya selalu mengagumi terlepas beliau Syiah. Saya selalu mengagumi Imam Khomeini. Imam Khomeini itu diakui oleh semua Iran. Dia mimpin revolusi eueuh nu wanian kabeh ka Imam Khomeini. Saurang gitu. Jadi figur sentral diakui oleh semua. Makanya sukses itu revolusi Iran. Nah, Indonesia reformasi sampai ka ayeuna gantung teu para rubuh. Ayeuna teh korupsi leuwih-leuwih tibatan Orde Baru. Kekacauan leuwih-leuwih tibatan Orde Baru. Matak aya nu sampai ngimpikeun asa ngeunah kene zaman Soeharto kan gitu. Aya nu ngimpikeun gitu ngan zaman Soeharto mah konsekuensinya nu ngomong disikat gitu. Tidak ada kebebasan. Gitu. Dah teruskan. Wanak ta'ol silatu jeung mutuskeun kami asilatu kana perantara bainal akli antara akal wa tahlilil mubasyiri jeung analisa kemanusiaan al muwaqi'i anu al waqi'i lil waqi'i pikeun realitas bi i'tibarihi ku mempelajari eta waqi masdaron barina jadi sumber linnas pikeun nas. Wanuk balu jeung ditarima non al imam bitain ku penentuan penunjukan. Wanati'u jeung mentaati kami lahu ka eta imam. Qaniina barina fatuh barina sujud sumerah teu ngalawan. Dhafun eta kelemahan au khaifina atawa barina sieun summa tuluy nan teh
nantaki ngabersihan kami minaturos tina turos makana perkara yad'umu anu ngokohkeun turos hadal waqi kana ieu realitas. Ente narima pemimpin tapi sistemnya penunjukan. Ente narima tuh. Ieu nyindir Syiahnya. Jadi pemimpin teh cenah ditentukeun ku Rasul 1 2 sampai ka 12. Cik lamun ayeuna ente Jokowi teh lalu ngomong kieu misal geus presiden sanggeus aing teh si A gitu. Ente narima mah? Narima mah? Gitu. Karena apa? Ente lain masyarakat turos, ente masyarakat tajdid gitu. Tapi coba lamun kepemimpinan tradisional di pesantren, bapakna mawat diganti ku saha? Budakna mawat ganti ku. Nah, itu kan sistem khalifah gitu ya. Itu kan sistem khalifah gitu. Cak Nur itu modernis, dia tidak mau begitu. Para Madinah itu kan dibikin modern. Yang bikin Marah Madinah kan Cak Nur. Setelah Cak Nur, sugan budakna kan dipilih di demokrasi gitu, dipilih di demokrasi. Kali orang mah kan kepemimpinan tradisional. Nah Hasan Hanafi ya kan ngeritik pesantren ya. Jadi kepemimpinan itu dengan sistem penunjukan. Teori kepemimpinan itu banyak sekali lagi. Saya baca buku tentang trainer kepemimpinan itu banyak. Tapi sebetulnya saya itu lebih memahami kepemimpinan itu lebih ke bakat alam lah. Ente rek ngiluan trainer kepemimpinan ge anggarnya teh kitu-kitu paduat gitu jadi DPR kan gitu. Emang kepemimpinan mau sekolahna gitu. Sekali lagi kepemimpinan itu tidak ada sekolahnya. Itu dorongan alam, dorongan hati. Nah saya itu ngelihat Jokowi itu emang tuh hayang jadi pemimpin nih karena beliau itu. Saya masih ingat itu di ketika Jokowi jadi gubernur itu presidennya itu SBY. Lalu SBY teh rek makau gong geningnya, terus si gong nate si kayu si paragi nakol nate kan eueuh tuh. Jokowi teh gubernur. Jokowi neneangan gitu kan, neneangan. Coba lamun gubernur lain panggil lu batur jangan gitu. Dia mah sorangan langsung gitu. Emang akhlakna geus kitu itu dorongan hatena geus kitu gitu. Jokowi belusukan. Emang dorongan hatena gitu. Loba diturutan ku baturnya sampai ka anu asalna menak ge. Wah, sampai belusukan we da meureun hayang kapake tapi drama eta mah drama gitu. Heula geuning Wiranto nih hayang jadi presiden, wah sampai jadi kenek jadi. Tah itu teh apanya emang natural kepemimpinan itu keluarnya itu secara natural. Sakolana gitu. Sakola jadi pemimpin. Itu teh bakat alam. Nah Nabi Muhammad kan itu dikaruniai itu. Al-Quds lamun cek bahasa Ibnu Sina mah dikaruniai itu. Dikaruniai bakat kepemimpinan anu hebat. Nah, matak namun ente hayang milih pemimpin itu lain pekerjaan gampang itu. Karena susahnya itu sakolana. Coba lamun aya sakola FISIP sosiologi, politik pas ditempuh mahasiswana anu dosena gitu. Teu bakat jadi pemimpin kami. Cuman berteori we gitu. Nah, makanya salah satu masalah besar di kita itu adalah kepemimpinan. Nah, kenapa di revolusi Iran berhasil ya karena punya sosok Ayatullah Khomeini. Adapun nanti ke anaknya gitu, itu beda lagi ternyata, gaduh gitu. Sampai kemarin kan Iran ramenya perempuan-perempuan itu demonstrasi melepas kerudung gitu. Berarti kan keharismaan Ali Khomeini, anaknya Imam Khomeini itu tidak sehebat bapaknya. Kan zaman bapaknya ya tong jauh-jauh lah kan di pesantren gitu. Keharismaan bapaknya itu bapaknya pupus budakna apalagi lamun geus incuna wah riweuh gitu. Riweuh.
Tuntungna teh antar keluarga pesantren ribut gitu. Oba itu teh terjadi gitu nya gitu. Nah, di kuduna mah secara tajdid dilakukan apa? Demokrasi cek Hasan Hanafi, pemilihan gitu nya. Saya jadi pemimpin gitu, pemilihan, coblos keluargana milih si anu Agus nyeun TPS gitu nya. Wah, inti nama konsep-konsep turos itu tentang kepemimpinan gitu, tentang imam ditayin itu bisa ditolak cek Hasan Hanafi. Kama seperti perkara annana sanyana kami nakofu netepkeun kami al imam at-tabi'ati kana imam secara natural salibina anha negatif anu naregatif anha kana eta imam tabi'ah istiqlaliha barina istiqlaliha barina ngamerdekakeun eta istiqlal itu kan kemerdekaan ngamerdekakeun eta tabi'ah natural wa adimina wujudiha jeung eueuhna wujud eta tabi'ah wal qadina jeung anu ngaharantam kana anu ngaharantam ala waqaniniha itu bahasa Arab modern sih itu. Qanun lamun jamakna qawaninun gitu. Hukum-hukum eta tabi'ah. Wa nasfuha jeung nyifatan kamiha kana eta suras bisyarri wal bala'i ku goreng jeung ku bencana. Wa nad'u jeung menyeru kami lil khalasi kana kemurnian minha kana eta tabi'ah kana eta kejadian. Nah, sistem kepemimpinan anu sistemna ditunjuk itu cek Imam Hasan Hanafi mah kumaha nasfuha bisyarri wal wabali. Nyipatan kami kana nu kitu pedu teh ku goreng jeung bencana. Di kepemimpinan pesantren anu turun temurun cek kitab ieu mah kumaha? Goreng aja bencana. Cek kitab ieu karena eta teh tidak memberikan ekspresi kebebasan kan gitu, tidak memberikan ekspresi kebebasan. Tapi nu kitu teh da tiga kieu nya di pesantren misal si kiai teh boga budak awewe gitu. Gana teh dikawinkeun jeung santrina anu pintar kan, dipilihan anu hebat lalu dinikahkeun. Nah, kebiasaan itu teh bukan kebiasaan pesantren saja. Di tentara ge kitu saruana. Ieu mun jenderal boga budak awewe gitu. Itu diteangan itu kaderna nu harebat itu kolonel itu teangan. Jadi sarua teh jeung kiai itu jenderal tuh. Sarua itu. Entak si Sambo itu kan pamajikanna teh budak jenderal kan. Karena si Sambo baheula prestasina hebat gitu. Jadi ku calon mantuna tuh dicirian tuh ya jeung budak aing. Jadi kelakuan itu teh tradisi itu teh bukan hanya ada di pesantren itu teh, tapi di komunitas pakaian ijo sarua. Komunitas Nahdlatul Ulama sarua. Kan ijo itu tentara. Wa mutahammina jeung anu naruduh kulla ittijahi karena setiap semangat tabi'i anu natural anu alamiah bil madiyati kana materialistik wa ilhadi jeung ateis. Nah, lamun aya nu ngeritik turos tuduhanan teh naon? Madiyah itu materialisme atawa ilhad teh ateis gitu. Kan di urang kitu nya. Mun aya nu rada baong geus etik liberal gitu ya. Materialis gitu. Komunis gitu. Wal
hakimina jeung ka hakim-hakim alaihi netepan eta perkara bil inhilali kana kemerosotan wasufuri jeung eta sarua eta ge kemunduran duna dirayatin selain satu sikap minnati kami bi anna hada kuyan sanyana ieu al mau kufa anu netepkeun ya biru eta mempelajari anit tathiri kana kasucian awi haramani atau keharaman aw nifakin atau kemunafikan. Kama seperti perkara annana sanyana kami naqta'u mutuskeun kami wujudana kana wujud kami ila jazaina kana juz'iyah wahidun ari hiji nakhzufu bihi netepkeun kami kana eta wahid tahta turab hanapeun taneuh al akhiri anu lain wal akhiru jeung anu lain narfa'u kami anhu kana eta perkara ila inanis samai kana lindungan langit. Naon eta maksudna teh nya? Mutahhirina barina nyucikeun aw azizina atawa ngamuliakeun aw munafikina atawa ngamunafikeun. Wa muakibina jeung kana anu mere akibat-akibat al badana kana badan wa huwa jeung ari eta badan lam yasul teu berhasil ala hakikihi kana hakikatna eta badan minna ti kami. Wa muzakkina jeung kana anu nyusikeun an-nafsa kana diri wa hiya jeung ari eta muzakkinan nafsas azizatun lemah an fi'li syai'in kana migawe sesuatu. Nah iyalah nu penting nama ieu dalika ba'dul maurus ari itu eta sebahagian nu diwariskeun an nafsi psikologi al qadimi anu tihula psikologi baheula min ilmi usuluddin tina ilmu usuluddin auma atawa perkara yusama nu sok disebut bi ilmi tauhid ku ilmu tauhid. Jadi cek Hasan Hanafi mah ilmu usuluddin, ilmu tauhid anu ayeuna beredar itu kudu ditajdid sabab eta teh turos. Angke di Hanafi aya contoh-contohna nya. Salah satu kritik Hasan Hanafi, kenapa sih Allah itu kudu disifatan sifat wujud? Quran gitu ngomong. Nah gitu. Sebab ente mau manggihan kata wujud dina Al-Qur'an. Di mana? Nah, cek Hasan Hanafi, sifat wujud dikenakeun ka Allah itu eta teh pemikiran khas Yunani, khas Aristoteles gitu. Jadi geus teu kudu dibahas deui da Allah mah geus aya, geus teu kudu diomong. Lamun ente ngomong-ngomong aya seolah-olah Allah teh eueuh terus diayakeun. Cek Hasan Hanafi. Kan energi orang teh lila tuh membahas tentang wujud itu sampai ayat teori wihdatul wujud, ayat wujud dualisme, khairihi wa syarrihi minallah, ayat Allah kuasa karena kegorengan, Allah kuasa karena kebaikan. Nah, kumanya Allah kuasa karena kegorengan. Rame di perdebatan di sana tuh nya. Nah, cek Hasan Hanafi beak energi cenah ente mempelajari nu kitu. Gitu mata kudu ditajdid nu ngaranna ilmu tauhid. Ada satu bukunya itu keren itu, suka sekali saya bukunya itu apa Dirosah Islamiyah. Nah, itu. Lalu buku itu diterjemahkan, siapa yang menerjemahkan? Pokoknya LKIS lah, diterjemahkan nanti jadi Islamologi, terjemahan bahasa Indonesia nah Islamologi. Di terjemahan bahasa Indonesia mah jadi 3 jilid. Namun ke bahasa Arabna masa jilid. Kan di bahasa Indonesia kan jadi 3 jilid. Nah di Dirosah Islamiyah saya dikritik we kabeh nah
Tijan karitunya Sanusi Johar Tauhid gitu. Al-Burhan fi Ulumuddin gitu. Wah, kabeh dikritik ku Hasan Hanafi itu. Cek Imam Hasan Hanafi mah meakeun waktu cenah pelajari nu kitu. Terutama tadi sifat wujud. Urang mah kan narima nya bahwa Allah teh sifat pertama apa? Wujud. Anu ngomongkeun anak kiai pira ku urang teu narima gitu. Nah, ku Hasan Hanafi mah penamaan Allah sifat wujud teh ditanyakeun deui. Kenapa sih make kudu disebut wujud? Seolah-olah Allah teh terus jadi aya. Kumaha cenah apa eta kritikna? Nah, eta mah kudu pembahasan khususnya. Prinsipna itulah. Yang jadi kritikan itu bukan hanya sebatas di fikih, hal-hal nu sifatnya praktis, tapi dina ilmu tauhid. Ilmu tauhid ge punya ruang untuk dikritik. Karena apa? Ilmu tauhid yang kita pelajari yang beredar sekarang itu mengantarkan kaum muslimin terpuruk seperti sekarang. Kan kaum muslimin ayeuna itu gara-gara ilmu tauhid dan dipelajari jika kitu pedut. Artinya ilmu tauhid itu mengantarkan kaum muslimin pada keterpurukan zaman sekarang. Makanya ilmu tauhidna kudu ditajdid. Saur Hasan Hanafi. Ente bisa tidak sepakat dengan Hasan Hanafi, bisa. Saya juga termasuk orang yang sebetulnya untuk beberapa kritikan beliau terutama masalah tanah, teologi tanah, saya tidak sepakat dengan Hasan Hanafi gitu. Karena terlalu kiri, terlalu komunis, terlalu marxis ya. Hasan Hanafi itu terlalu marxis, makanya dituduh sebagai pemikir marxis. Dan emang benar Hasan Hanafi itu pemikir marxis. Jadi marxis muslim gitu. Tapi saya itu senang dengan semangatnya, semangat membela orang-orang lemah. Dan dia hidup tidak kaya raya. Ketika dia datang ke Indonesia, coba pemikir kelas dunia loh. Dia datang ke Indonesia, ke Jakarta, ke UIN Jakarta. Tahun berapa ya? Saya waktu itu datang juga. Nah, dia datang ke Indonesia, membawa kitab. Lalu apa yang dia lakukan? Jualan kitab. Nah, menang dia. Kenapa harus malu? Gitu. Coba pemikir dunia tuh jualan kitab. Kenapa nggak dibagikan? Rugi saya. Emang dia tidak kaya raya. Saking hidupnya itu habis untuk memperjuangkan orang lain. Coba diurang. Kiai teh alus-alus mobil nih, gitu. Alus-alus harta nih kiai teh. Iya pemikirnya hebat. Saya yakin beliau orang saleh. Sekali lagi, saya yakin beliau orang saleh. Sederhana, hidupnya sederhana, terus penampilannya tidak belagu. Pemikir tulen beliau. Walaupun pemikirannya itu dalam beberapa sisi kita tidak sepakat, no problem lah. Bahkan katalah kan, Hasan Hanafi itu hampir sarua jeung Gus Dur, teu pernah boga dompet. Gus Dur itu kan tidak pernah punya dompet. Artinya teu pernah nyekel duit. Semua habis untuk umat. Entak lamun aya jelema misal ada kiai hayang mikiran hayang kawin gitu nya. Berdua umat ge pikiranna mikiran hayang kawin gitu. Dekat ka hati itu teh. Orang seperti Hasan Hanafi, orang seperti Abdurrahman Wahid, geus eueuh waktu mikiran hayang kawin deui geus eueuh. Sabab waktunya habis dipakai mikirin umat. Ya kalau mikiran hayang kawin deui, astagfirullah umat ge terpuruk jiga kieu gitu. Paham ya? Coba saya itu ngelihat pemikir, ngelihat ulama itu ningali kehirupanna tinggal hirupna. Namun kaditu teh Allah alam mudah-mudahan salah gitu. Katingalina teh juga hubud dunia, mau sepintar apapun berarti kan teu napak gitu ilmuna tuh. Ya. Tapi orang kayak Hasan Hanafi yang dikritik oleh banyak orang, tapi hidupnya sederhana. Dulu mah siapa tuh? Profesor Harun Nasution, sederhana sekali itu. Tahu saya lah buka guru tuh, Profesor Afif Muhammad, sederhana hidup. Padahal jika namun hayang beunghar teh mampu gitu jika gitu. Hidupnya itu habis untuk umat, mikiran umat. Tenaganya, keringatnya, waktunya itu habis untuk umat, pikirannya. Ayeuna jelema ngeunah-ngeunah mikiran hayang kawin, umat di kalaparan.
kongang mah kepret. Mun kongang gitu. Allah